Salah seorang budak di Kabupaten Cianjur nandangan penyakit gizi buruk tisa umur 5 tahun. Kiwari Kayanana Beki bekipikal lewangen. anu tuh bisa mampu ukur bisa sumerah lantaran tepuk gawara uu uubar. Nyakawes gitu kayaan pajar Saripudin budak anu nandangan gizi buruk. dirrorok di Imahna di Kampung Neglaari, Desa Haurwangi Kecamatan Haurwangi, Kabupaten Canjur. Fajar Anu Kiwari umurna 10 tahun teh beratna ukur salapan kilo. Kaayaan Pajar Kiwari Matak Pikawangen, awakna beki kuru jeng ukur bisa ngagoler lang layesin dina tempat Sarena. Ba anu ukur tukang ojek teh ukur bisa sadrah nyaksian kayan budakna anu beki Pikawangen. Dua nana ukur bisa sumerah lantaran temampu mampu mawa budak na uubar. Lian tikitu pajar oge teboga kartu Indonesia sehat. saprak budak Negering ukursa kali-kalina ubar Kapuskesmas Turtaya seorang Oge boti pihak pemerintah desa Boti pemerintah Kabupaten Canjur Anummanan Ubar piken Budakna Ayb sayaudidin Bapak Naeta Budak nembraken Salilah anak Negering tacan kuungsi Nampapangladenden secara medis tidinas kesseatan di eta tempat Dina kakaraaya bantuan teh di anggota koramilhau ruwangi anuh Saharta gasik Nulungan Pajar Kiwari kulawargana miharp sangangkan Pajar sagancang nadirawat khusus di rumah sakit lantaran keayaana beki Pikalwangen Heri Setiawan Bandung TV